Silakan. أعوذ Sekarang sakedap dong. Sok mangga saya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Oke. Oke, dikoreksi ya, teh ya. Seueur nu laras tapi anu lepat. Oke. Bi euis. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarrin naffasyati fil uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Oke. Kurang teninggal heula nya. Cuang teninggal heula. Tapi ayat anu kahiji. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Bil falaq. Tekeng falaq. Tekenging ayat tasdidan. Bil falaq. Bil tekenging mantul. Ayat nu kadua. Min syarri ma khalaq. Perhatikan. Min syarri. Syarri nganggo sya. Mingna ditahan, hukumna ikhfa. Min syarri ma khalaq. Wa min syarri tekenging go. Tekenging go, tapi go ma sami seperti kho. Upami kho tiasa, berarti go oge kedah tiasa. Karena go ma GHO, tekenging GO, tekenging wa min syarri gosikin. Nah, upami gosikin mah lepat. Sanes huruf go, tapi huruf go. Aya getaran, aya vibrana. Itunya. Wa min syarri ghasiqin idza waqab. Tah ayat anu kaopat seueur nu lepat, teh ieu lepat, dieus lepat. Topengkeun wa min syarrin naffatsati fil uqad. Wa mingna nun mati bertemu sya. Wa min syarrin. Lebatkan karena huruf nunna ditahan. Syarrin satifil. Tekenging syatifil biais. Oh. Tadi syatifil. Kedana satifil. Satifil uqad. Nganggo ain. Uqad. Kode. Anu kalimana wa min syarri hasidin. Hana haalit ya. Hasidin idza hasad. Dua-duana haalit.
Ini teh ya ageng dua hiji. Hasan. Ageng hiji. Nah, jantan itu lainnya orang cobi. Cobi orang tinggal. Laras ente gitu. Da, Sisi atuh. Cobi ayeuna orang ditinggal surah Al-Falaq. Nah, di surah Al-Falaq udah diperhatikan Qul a'udzu. Nah, sami seperti kamari alif ain. Tekenging a'udzu. Gitu ya, tekenging nganggo ain. Qul a'udzu bi rabbil falaq. Falaq. Gitu ya. Udah dipantulkan. Mangga bi heula. Qul a'udzu birabbil falaq. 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 Nah, kedah kitu nya. Kedah mantul. Sanu terang ieu hukumna naon? anu falako, Ahon. qalqalah kubro. Qalqalah kubro. Ketentuanna Ketentuanna upami huruf qalqalah qaf di akhir kalimat. mati di akhir kalimat. Aya deui terasana. Pantulannya harus lebih jelas. Upami qalqalah kubro, huruf qalqalah mati di tengah kalimat, pantulanna kedah jelas. Upami qalqalah kubro mah huruf qalqalah mati di akhir kalimat, pantulanna harus lebih jelas. Bentena kitu. Itunya tayanya. Tangke belajar khusus pantulkan aja. Khusus nu kedah dipantulkan aya 3 cara. Tangke tapi di jurus kagenep. Itunya urang mah nembe jurus sabaraha, nembe jurus kahiji. Santai masih tebih perjalanannya. Oke, semakin ka dieu semakin seru. Gitu, semakin seru komo upami tos di buku lanjutan, buku ayat goribah, wah langkung rame. Gitu. Karena di ayat goribah teh tina kata guroba. Tina kata guroba. Ayat tina hadisnya innal islama ghoriban wa sayaudu ghoriban kama bada'a. Jadi Islam teh dia awalnya dianggap asing, maka engke uihna ge bakal dianggap asing. Fatubalil guroba cenah saur Nabi teh. Maka berbahagialah orang-orang nu dianggap asing teh kita kedah berbahagia. Nah, para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, siapakah orang-orang yang dianggap asing itu?" Ternyata orang-orang yang dianggap asing itu adalah orang-orang yang senantiasa dia itu melawan sunnahku, kita senang karena sunnahna. Nah, dikala itu ada orang-orang yang mengagungkan sunnah. Sok cobi ayeuna nak dijenggot, nu jenggot dianggap teroris. Itunya dianggap teroris. Anu nganggo cadar dianggap teroris. Ayeuna tos mulai ararane. Najong sasajen kan di penjara anu najong sasajen gitu. Padahal zaman-zaman Umar bin Khattab itu dipenggal langsung upami aya dukun anu sok sasajen gitu teh dipenggal langsung. Bahkan suatu saat mah Rasulullah itu bertanya ke para sahabat, "Wahai sahabatku, siapakah di antara kita yang paling dicintai oleh Allah?" Para sahabat itu langsung menjawab, "Jelasnya engkau yang Rasulullah, karena engkau adalah seorang nabi, seorang rasul." Kata Nabi, "Naon cing? Bagaimana aku tidak dicintai? Aku ini seorang rasul. Pasti aku itu dicintai." Nah, para sahabat menjawab kembali, "Pasti kami ya Rasul." Atau kalian juga bagaimana kalian tidak dicintai karena kalian itu sejaman denganku.
Ayana naon langsung naroskeun ka Nabi. Gitu. Nah, sampai para sahabat menanyakan, "Oh, kalau begitu kami tidak tahu. Allah dan Rasulnya yang lebih tahu." Apa yang anu ku Nabi dicarioskeun ternyata luar biasa. Orang-orang yang dicintai oleh Allah itu adalah dia tidak melihatku, dia tidak sejaman denganku, tetapi dia memegang Al-Quran dan Sunnah. Nah, ini luar biasa ya. Makanya saur maherita teh ya, saking kena teh aya piceun. Itunya, upami teh aya parentahna alungkeun ya, piceun tong didamelkeun. Sanes masalahna, oh itu mah Persisnya, oh itu mah Muhammadiyahnya, oh itu mah NU. Teu urusan eta nama. Nya, entong karena golonganana. Inti nama aya parentahna laksanakan, teu aya entong. Contoh nuju Mang Iwan bumina pasukuran kumaha di eus terang. Teh ieu terang. Oh, Eta di mute atuh teh ieu. Di adanan. Nah, di adanan tiap juru. Di Tiap adanan juru. tiap juru teh di adanan. Nya upami adat silahkan saja. Itunya upami adat mah silahkan. Nah, tapi upami itu terus dianggap ya, terus dianggap bahwa upami aya anu naon namina teh anu ngabangun rumah kedah dikitukeun tah itu bermasalah. Itunya aing ngagugu teuing adat mah kena goreng adat gitu. Maka para ulama itu sudah mendefinisikan apa sih yang dimaksud dengan azan. Nah, saur tadi mah ieu heula we nya da karna teu aya nu sanes. Janten kaditu ka dieu we. Janten teh iya bi euis para ulama itu sudah mendefinisikan naon yang dimaksud azan teh. Yang dimaksud azan teh nyaeta al-i'lam. Al-i'lam itu memberitahukan. Al-i'lam di waktu sholat pada waktu sholat. Jadi Sholat. azan teh al-i'lam memberitahukan di waktu sholat pada waktu-waktu sholat. Bi alfad maksusoh dengan kalimat-kalimat khusus. Maksusoh itu khusus. Kalimat-kalimat tertentu. Cik, upami bade ditaroskeun ka dieu saen kata lia. Tapi definisi tadi azan itu memberitahukan waktu-waktu sholat dengan lafaz-lafaz tertentu. Jadi lafaznya tekenging asal. Gitunya. Aya hiji kalimat anu hebat dina azan. Naon cobi? Kira-kira naon cobi? Aya nu terang? Aya nu terang teu? Hayya salah. Tah eta itu sesuai definisi. Hayya 'alus shalah. Marilah kita salat. sholat. Maka sesuai dengan definisi tadi kan. Al-i'lam memberitahukan di waktu sholat. Waktu-waktu sholat. Kunaon? Karena Sholat. ada kalimat eta. Hayya 'alus shalah. Marilah kita sholat. Jantan secara gamblang nama, azan itu ada karena ada waktu sholat. Gitunya. Setuju tuh, Cobi? Nah, iyalah, harus tuh gitu tuh. Setuju. Itu tuh. Terus? Gitu tuh. Oh, Tapi gitu. naha upami aya nu Iya. lahiran. Aya nu lahiran, aya anu tadi bumi. Teras teh aya nu dikurebkeun. But azan naha. Cobi naha. Teh iya. Begitu. Duka. Memang aya hadisna bi euis. Hmm. Aya Dede Rijal kamari di azanan teu. Pas lahir. Mohon. Uhuna tuh di adanan. Nah, di azanan. Terang dalilna eta teh teh bi euis. Dalil. Aya parentahna teh aya eta teh. Aya. Aya, terang. Ya, iya mah kanggo ieu nya, ieu mah. Memang aya dalilna teh ya. Dalilna teh
apabila anak Adam itu dilahirkan, maka anak Adam tersebut membawa Ibnu Sibyan. Ibnu Sibyan teh penyakit dari kalangan jin. Maka diadankan di telinga kanan dan dikomatkan di telinga kiri. Kita dalil nanti. Mung sayang hadisna dalil nanti derajatnya maudu teh palsu. Sanes hadis eta mah. Derajatna maudu. Cobi kieu, upami itu sahih pasti tidak bertentangan dengan sains. Percanten teh kitu teh ya. Laras henteu. Upami itu hadisnya sahih, maka itu tidak akan bertentangan dengan sains. Sains teh naon teh ya? Ukuran. Bukan. Sains teh naonnya? Ilmu naon lah nya? Ilmunya secara duniawi merenya. Nah, secara real gitu lah nya. Contoh kieu. Contohnya, ini contoh. Rasulullah itu melarang laki-laki memakai sutra dan melarang laki-laki memakai emas. Haram. Laki-laki memakai emas itu haram. Perempuan boleh tidak? Boleh. Laras kan? Boleh. Perempuan harus. Tulan? Boleh. Boleh, eta mah mubah. Boleh, mubah. Nah, tapi kan ada apa di balik itu? Nah, laki-laki teh kenging, ai perempuan kenging. Nah, maka ini Abi pernah belajar mang di sekolah. Nah, kumaha cobi. Jadi si sutra sareng si emas teh si emas. naonnya berhubungan sareng darah gitu. Nah, betul. Berhubungan sareng darah. Pami istri gaduh rahim, jadi si darah itu teh engke teh bisa keluar melalui rahim, melalui pas head. Tapi pamegat makan teh head. Nah, engke teh malah penyakit. Nah, itu memang betul. Jantan kianya. Memang laras. Kenapa laki-laki tidak boleh, perempuan boleh? Berarti bisa dijelaskan secara ilmiah itu. Apa bisa dijelaskannya? Emas sarang sutra ternyata itu mengandung ion negatif. Ketika ion negatif itu masuk ke dalam darah, berarti mau tidak mau darahnya itu harus dikeluarkan. Nah, upami dikeluarkan di laki-laki memang tidak bisa karena daya siklus bulanan. Nah, untuk wanita mah memang aya siklus haid. Maka darah yang tadi terkena ion negatif dari emas maupun sutra, maka ikut terbuang. Nah, maka aya we anu dimaksud regenerasi. Itunya teh ya mun telepat mah regenerasi darah. Gitu. Janten darah mah moal kirang-kirang salerosna mah. Sok sakumaha ngageworna. Naon namina teh haid. Da moal dugi ka namina teh kurang darah moal. Da darah nama tetap yang kurang itu hemoglobin Hb-na nya. Da zat cair darah nama tidak berkurang. Nah, gitu maka ya eta mah ilmiah berarti. Ya tayanya gitu. Tah ieu mah ilmiah atau tidak? Tah anu diadankan di telinga kanan dan dikomatkan di telinga kiri. Percanten atau henteu nya Maheri mah teh ya langsung naruskeun ka dokter. Hoyong ilmiah gitu Maheri mah gitu ya. Nah, naruskeun tah ka dokter. Cik punten dokter gitu. Ai murang kali yang dilahirkan, apakah sudah bisa langsung mendengar? Jawabannya iya. Iya, biasa mendengar, tapi belum berfungsi. Atau kumaha maksudna?
Nah, ketika mendengar itu baru berupa namanya teh gelombang. Teu acan berupa suara, tapi berupa gelombang. Berarti teu acan kadangueun. Baru 2 sampai 3 bulan baru sudah bisa mendengar secara utuh gitu. Upami misalnya melihat, nah melihat mah upami telepat 2 sasi. 2 sasi baru si anak bisa melihat. Nah eta nu dimaksud dolong bonconong ai di urang mah naon? Barangkali orok ninggal kaluhur wae disangkina teh oh eta teh cenah nuju ngobrol sareng karuhunna. Terang di mana? Cobi, terang di mana gitu kan? Terangnya. Bagi mama. Nah eta nu jantan yeuna. Nu jantan urang teh kedah ilmiah gitu. Sakomo ai teh liam mah da kedah ilmiah wae nya cariosana teh nya. Mahasiswa mah kalau tidak ilmiah tolak gitu. Mahasiswa mah kan kedah kitu nya. Gitu. Nah eta janten upami aya adzan selain salat berarti itu bermasalah atau tidak? Bermasalah henteu nya Bermasalah. secara ieu mah bermasalah gitu. Tapi naha atuh nya? Nya eta. Ai pas ditaroskeun kumaha cenah nah ai anu maot but kedah aya adzanan. Nah, dalilna teh naon geura teu nyambung. Dalilna teh innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Di Allah bakal kembali ke Allah. Awalna dilahirkan di adzanan, maka uihna ge di adzanan cenah eta mah sanes dalil atuh cenah. Eta mah dikira-kira nyata gitu, eta mah kiratanya gitu. Maka memang bieuis upami misalna da tos ilaharna di adanan ai anak mah nya gitu. Nya urang teh wios gitu nya, wios mangga we. Mung kedah terang. Dina Al-Qur'an teh ieu bieuis itu disebutkan wala taqfuma laisa laka bihi ilmun. Jeung aranjeun entong midamel hiji pekerjaan upami teu terang elmuna. Itu bieuis teh ieu. Maka upami misalnya terang ilmuna entos heup gitu, terang mah entong dikerjakeun. Di dieu Mang Heri seueur oge aya anu kan seueur nu hamil ya, aya nu 4 sasihan, aya nu 7 sasihan. Mang Heri mah tara. Tara bade 7 sasi tara, bade 4 sasi tara. Gitu. Anu ulang tahun. Anu ulang tahun tara deui. Mang Heri tara ulang tahun. Urang kali Mang Heri sok kantos ngadangu teh ieu. Teh Sania di ulang tahunkeun teh aya. Oh, henteu. Teh aya nu di ulang tahunkeun. Nah, dari di urang mana pas ulang tahun di bahasa Arab kan dan terus seolah-olah Islaminya. Barakallahu fiik cenah. Barakallahu fi Barakallahu umri. fikum fi umrik. Gitu nya. Da esensina mah tetep we eta teh selamat ulang tahun gitu. Nya cobi tapi terang teu saha nu pertama kali ulang tahun? Saha cobi? Henteu. Dina sejarah sok cobi engke aya klik lah engke dina naon namana teh ya? Dina Google tuh, dina Mbah. Google. Pertama kali teh dikerjakeun ku Firaun. Firaun ketika zaman Nabi Nuh. Firaun zaman Nabi Nuh disebat we namanya teh Raja Namrud dina kata Nimrod. Nimrod teh janten naonnya seolah-olah menantang hukum Allah gitu. Anu janten anehna teh naon? Nu kahiji dia menikahi ibunya sendiri. Menikahi ibunya sendiri. Ibuna nurut teh. Karena naon? Karena Firaun sudah mengaku mendeklarasikan dirinya sebagai Tuhan. Anu kaduana, ulang tahunna harus dirayakan oleh seluruh negeri. Rakyatna gitu. Ai urang ngiringan geura urang mah gitu.
Ulang. Nah, ketika itu diadopsi ku Kristen. Kristen mah diadopsi nanti bukan hari kelahiran, tapi hari kematian. Ai diurang mah nyeples pisan kana Firaun. Nyeples pisan teh naon? Urutan selamat ulang tahun Tahun. gitu. Nah, cok da istilah nage saur teh iya sareng dieuis lepat teu ulang tahun teh. Istilahna Tepat. lepat. Naha lepatna naon cobi? Istilahna. Ngulang. Aya anu berulang teh taunna atau napi hari tanggalna atau sasihna. Tahunnya bertambah tahun, bertambah 1 tahun. Berarti henteu berulang atuh eta mah. Akan aya nu berulang mah kan sama nya teh ieu nya. Mhm. Cobi gitu misalnya aya Jumat berkah. 87, 87. Jumat berkah berarti berulang nanti di hari Jumat kan. Mhm. Di hari Jumat teras gitu. Itu maka berulang tiap Jumat ada Jumat berkah masihan gitu ya sedekah. Nah, upami ulang tahun teu cocok sama karena tahunnya berubah-ubah, tidak berulang-ulang gitu. Tanggalnya sareng Nah, seharusnya mah ulang tanggal atau nanti ulang bulan. Gitunya kedah nama gitu. Istilah nama gitu tos lepat. Nu kaduana memang saha nu ditiruna. Nirukan nabi apa nabi ka Firaun gitu. Kan eta. Bahkan saur-saur Rasulullah itu mantasabaha biqaumin fahuwa minhum. Barang siapa dia menyerupai suatu kaum, maka dia dicap kaum tersebut. Aya eta ngawitanana ti saha ti orang solih gitu. Ya eta ulang tahun ti orang solih sanes gitu da sanesnya. Ti Firaun. Kafir ya. Ya, bahkan anjeunna mah kan mengaku sebagai Tuhan. Ibuna dinikahi. Jangankan ibu dinikahi, adik kakak tidak boleh nikah. Iya mah ibuna dinikahi gitu luar biasanya. Anu ngadamel surga nya mang sanes. Sanes. Eta nu naon namanya teh? Nuju zaman Haman sih nya pamit tempatnya. Pokoknya pas kisah Nabi Nuh gitu. Ah, maka kembali deui meh bahwa Islam teh bakal dianggap asing. Maka engke kembali lagi bakal asing. Itunya bakal asing. Ente punten misalnya Mang Heri makan cara tahlilan. Ya, baik anu keluarga di Mang Heri hungkul cara tahlilanna. Gitu. Tapi kan bulan Tara. tara tahlilan. Karena memang menurut menurut Aheri memang tidak dicontohkan gitu. Itu tahlilan teh memang dari Hindu Buddha ketika Wali Songo dongkap untuk merubahna moal mungkin ke Wali Songo ditekengingkeun. Maka Wali Songo berinisiatif merubah bacaanna menjadi bacaan-bacaan thayyibah gitu. Itu tapi upami misalnya dikembalikan deui nah cenah beuteut tahlilan cenah gitu. Kan ieu teh ngadoakeun. Masalahna tidak dicontohkan. Upami dicontohkeun teh mah ku nabi ya pasti dilakukeun. Mungkar. Da dulu ge dieuis aheri ge osok tahlilan. Tapi pas begitu ngaji geuning kieu geuning. Itu bahwa tahlilan teh memang tidak dicontohkan. Dieuis teh iya ya. Teh iya misal bieuis wala bieuis ya. Bieuis teh gaduh kaen. Terus bieuis teh hoyong ngadamel acuknya. Ai ku bieuis teh ngagagambaran we bieuis teh. Aduh cigana ieu kieu sae ieu cenah. Gambarna teh saur bieuis teh sae eta gambar teh. Pasikeun we ka desainer. Bayar hanas mahalnya gitu. Ya punten cenah kan ka tukang jahit gitunya teh ya. Ka tailor lah, ka tailor pasikeun ya. Bapak, ini tolong buatin dan ini desainnya. Ini yang saya nih gitu.
Pas ku desainer makan pas ditinggal meureun ih digoreng patut cenah ieu desainna gitu. Nah, berinisiatif tah. Inisiatif anu Taylor nate ngadamel we versi anjeunna dan menganggap bahwa versi Beuis mah awon. Padahal anu versi Beuis teh dipika hoyong pisan ku Beuis. Nah, begitu beres, gitu. Ibu ini udah beres nah. Langsung Beuis teh dongkap kan. Mana yang saya secara ieu nama lebih bagus anu didesain ku Taylor. Tapi saur Beuis kok ini nggak sesuai gitu dengan yang saya pesen kaanggo moal. Mual. Moal tah gitu ibadah oge. Bahkan luar biasa ya. Luar biasa ketika aya hadis anu menerangkan kieu ya teh ya nya Beuis. Akhiri Ulan hoyong ngajaman heula nya. mangga. Kedap. Mangga. Oke, iya deh. Iya teh iya ya. Pak Heri sampai merinding dulunya pas ngaji eta gitu ya. Ternyata ketika Rasulullah itu di Telaga Kausar, saur Rasulullah, barang siapa yang nanti minum di Telaga Kausar, dia tidak akan haus selama-lamanya. Jadi engke di padang mahsyar, engke dikumpul kena orang-orang, itu aya namina teh Telaga Kausar. Nah, orang-orang anu pisurgaeun pasti minum air eta gitu. Nah, ketika itu sebagian umat muslim itu anu solih-solihna itu mengikuti Rasul. Nah, tetapi ketika Rasulullah minum, ternyata Rasulullah melihat ke sebelah kanan ada segerombolan orang gitu. Rasul tahu itu teh umat Nabi. Tahunya dari mana? Dari bekas wudhunya. Nah, begitu terang, oh itu sampai Rasulullah kemari. Itu, mari minum di Telaga Kausar. Nah, anu terjadi ternyata dihadang ke malaikat. Ya Rasulullah benar, mereka itu umat kamu. Tetapi sepeninggal engkau, ketika engkau sudah meninggal, mereka mengada-adakan ibadah. Yang tidak engkau contohkan. Begitu mendengar malaikat mengatakan seperti itu, nah Cing Rasul langsung mengusir. Kalau begitu jangan kemari. Kabayang gitu teh ya. Anu ku urang dilakukan teh gini, wah luar biasa. Lamun dikoreksi deui ternyata aya atana pintu gitu. Bilih kieu teh ya damel di kahatek gitu. Ai nyungkeun ka DC gitu gajihna. Emang naon cenah ieu? Biasa. Tah eta. Nya secara logikana mah kieu we. Allah kan miwarang Allah miwarang ka malaikat. Ya malaikat papatahan Nabi Muhammad kedah ngalakukeun misalnya gitu nya. Malaikatnya siap gitu. Ya Muhammad gitu. Saur Allah simkuring kedah mematahan anjeun miwarang nyerat ceritanya nyata biasa we nyerat Nah, maka Nabi Muhammad ge kedah ngabewarakeun ka umatna kedah tiasa nyerat Nah, upami ti umatna ka Nabi ti Nabi ka malaikat ti malaikat ka Allah berarti sinkron teh sadayana. Sinkronnya. Tapi upami umatna di piwarang A janten B, kumaha nyampe ka luhur? Berarti itu sinkronnya. Tah eta. Sama hari jadinya teh power oge nya gitu. Ternyata naon anu kurang dikerjakeun teh ketika ditelisik deui mah atuh seueur kana anu komo anu berkaitan dengan adatnya teh ya. Makana Mang Herge aduh teh. Tapi entong berpendapat Mang Heri mah bakal ngapersiskeun teu aya dan sanes anggota Persis Mang Heri mah maksudna teh
Maheri di dia Masjidah Muhammadiyah. Di itu NU. Maheri di piwarang ngakhotiban di Masjid NU. Jadi masalah eta nama maheri itu masalah pada NU, pada Muhammadiyah, pada versi silahkan. Da persanten teh NU di Tasik mah aya nu tahlilan ngaharamkeun. NU di Tasik sebagian gitu. Tekenging tahlilan. Tapi NU yang lain tahlilan gitu. Nah etanya beis janten inti nama upami misalna beis nah teh teu sesuai sareng perintahna maka tinggalkan. Gitunya. Lainna mah urang kana ieu deui. Kana surah Al-Falaq deui. Ieu janten kaditu ka dieu nya. Wios? Iya. Yes. Nah, ya hati-hati janten diawasan tadi qul a'udzu birabbil falaq. Sabi teh ieu heula. Qul a'udzu birabbil falaq. Nah, sae beis. Qul a'udzu birabbil falaq. Nah, sae min syarri ma khalaq. Sabi teh ya. Min Nah, kapencet teh mah. falaq. Tepat Min mencetnya. syarri ma khalaq. Min syarri ma khalaq. Min syarri ma khalaq. Beis. Tas bagus. Min syarri ma khalaq. Sae. Wa min syarri ghasiqin idza waqab. Mangga. Wa min syarri ghasiqin. Wa min ditahan saya. Wa min Sabi? Wa min syarri ghasiqin idza waqab. Tos sae. Beis. Wa min syarri ghasikin idza waqab. Hati-hati beis tekeng ghasiqin idza tekeng dipuntal pantel. Ghasiqin idza waqab. Sabi ghasiqin. Ghasikin idza waqab. Gitu teu mantul ya. Ayat ke-4. Wa min syarrin naffatsati fil 'uqad. Fatifil, taya nganggo ta taya. Cobi taya. Wa min syarrin naffatsati fil 'uqad. Di nunna ditahan taya. Wa min syarrin naffatsati fil 'uqad. Eta mah iya pas. Tadi ge kitu tan nunna tidak ditahan. Ya we teh ya upami nun antara mim bertasydid itu ditahan. Cobi biis. Wa min syarrin Ditahan sami. Wa min syarrin Naffatsati fil 'uqad. Syarrin nafasati fil uqad. Ini ayeuna teh biis. Fatifil. Nganggo sa-na lidahna di belakang gigi atas. Gigi atas. Sapertos anu digigit teh biis. Fatifil uqad. Satifil uqad. Gitu ya.
Nah, iya kan biasanya upami genep atau napi tilu, tinggi sedang rendah, tinggi sedang rendah. Upami lima berarti anu iya tinggi, maka anu iya tekenging nganggo nada anu kadua, tapi nada anu katilu, maka harus dilandingkeun teh ya. Wa min syarri hasidin idza hasad. Dua-duana nganggo ha alif. Tadi teh ya nganggo ha ageungeula sampai ha alif. Cobi teh ya. Wa min syarri hasidin idza hasad. Tos sae. Terakhir Ais. Wa min syarri hasidin idza hasad. Tos lumayan sararayanya. Nah, tinggal di ieu kuna diseringkeun. Minimalna dianggo salat sunnah. Nya, benten kete bentenkeun before after ya. Salat sebelum belajar tahsin, salat sesudah belajar tahsin. Nuju teh acan mah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gitu nya. Salatna kitu teh. Tah engke mah dibayatikeun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Nikmat gerangke salatnya. Nah, kayak aya nu sapertos teh liat teh asa nikmat salat teh. Nah, gitu. Kak lah. Tah dicekapkeun. Ayeuna mah sok dikitukeun Mang asli. Nya sae memang kedahna. Abang memang kedahna kitu. Nya Ais. Ayeuna robih deui cara salatna. Gitu. Nu tadina gurung gusuh, tah ayeuna mah nikmati. Kalem. Dan memang gitu. Kan saur Rasulullah kayak gitu. Jangan engkau salat itu seperti ayam mematuk makanan. Aya salat ayam mematuk makanan kumaha? Enggal-enggal. Benten atuh. Entong sampai iya aya di dia murid ya. Duka Ujang Rahman gitu. Ujang Rahman kami telepat mah. Bapak cenah, bapak mah ieu cenah meni ararese cenah salat teh kasusul ku Ujang cenah. Itu gerak. Gitu disangkina teh cepet-cepet gitu. Siga lomba. Gitu. Nah, nikmati enggak mah bacaan salatna dinikmati, terus membaca Al-Qur'an lagi kedah dinikmati, tekenging tergesa-gesa. Dinikmati. Nah, dicekapkeun sakitu we nya. Saya terus capek luar biasa. Cekapan sakitu hapunten pami aya kalepatan. Nah, oke ya videonya bakal dibagi di grup ya. Perdana luar biasa. Belum. Nah, di grup itu, di grup ngawas teh heula. Itunya dicekapan sakitu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa astaghfiruka wa atubu ilaik. Bubar jalan ya. Oke, ditonton aja videonya ya. Assalamualaikum. Nuhun aya. Mohon, sama-sama. Mohon.